Bismillahirrahmanirrahim. Babul furudil muqaddarati fi kitabillahi ta'ala. Babul furudil muqaddarati ariyata bab bade mertelakeun dina bagian anu dipasti fi kitabillahi ta'ala dina kitab Allah ta'ala hal nama luhur Allah wa'lam bi annal irsa naw'ani huma fardun wa ta'sibun ala ma kusima fal fardu bin nasil kita bisittah la farda fil irsi siwa hal battah wa'lam sareng kedah terang anjeun bi annal irsa kalawan sanyanyana warisan nau'ani eta dua warna huma ari itu nau'ani fardun kahiji dawil purud maknana bagian anu tos dipasti wa ta'sibun sareng asobah alama kana barang kusima anu tos dibagi itu emah fal fardu maka ari bagian anu tos dipasti binasil kitabi dina nasna Al-Qur'an sittatun eta genep la fardo teu aya bagian fil irsi dina warisan siwaha saliyana itu sita albattah sama sekali nisbun kahiji saparo atawa 1/2 warubun sareng sarubu 1/4 summa nisfurubi tuluy setengahna tina 1/4 setengahna tina 1/4 wasulsu sareng sulus maknana 1/3 wasudsu sareng sudus maknana 1/6 binasi syar'i kalawan nas Al-Qur'an wasulusani sareng 2/3 wa huma ari itu sulusani at-tamamu eta kasampurnaan pahpad fakullu hafidin imamu pahpad maka kudu ngaraksa anjeun fakullu hafidin maka ari sakur-sakur anu ngaraksa imamun eta jadi imam babun nisbi arita bab bade mertelakeun nisfu wan nisfu fardu khamsatin aparadi ajauju wal unsa minal auladi wa bintul ibni inda faqdil binti wal ukhtu fi madhabi kulli mufti wan nisfu ari nisfu 1/2 fardu khamsatin eta bagian limaan aprodi halna nyorangan ajauju kahiji salaki wal unsa sareng awewe minal auladi tina pirang-pirang anak wa bintul ibni sareng incu awewe ti anak lalaki inda faqdil binti nalika henteu ayana anak awewe
wal ukhtu sareng dulur awewe fi madhabi kulli mupti dina perjalanan saban-saban jalma anu matwakeun. Wa ba'dahal ukhtul lati minal abi indan firadihinna an mu'assibi. Wa ba'daha sareng dina sabadana al ukhtu fi madhhabi kulli mufti. Al ukhtu ari dulur awewe allati anu minal abi ti bapa. Indan firadihinna nalika nyorangana itu kabeh, indan firadihinna nalika nyorangana itu kabeh an muasibi ti anu ngasobahan, an muasibi ti anu ngasobahan. Bismillahirrahmanirrahim. Babul furudil muqaddarati fi kitabillahi ta'ala. Ajengan musonib di dieu bade ngajelaskeun kana masalah bagian-bagian anu tos dipasti dina kitab Allah Ta'ala nyatana dina Al-Qur'an. Sakumaha anu geus dijelaskeun dina surat An-Nisa ayat 11-12 eta ngajelaskeun kana masalah aya anu disebut ceuk ti heula teh masalah anu geus ditentukeun, masalah-masalah anu kudu dibere eta jalma-jalma teh bagiana geus dipasti ditentukeun dina Qur'anna. Ta masalah-masalah jalma anu bagiana geus dipasti ieu ku ajengan musonib dirangkum dina kitab Roqbiyah nyaeta bagian teh bakal dijelaskeun warisan terbagi kana dua bagian. Ngan di dieu ngan saukur arek ngajelaskeun nu pertama kana ahli waris anu geus ditetapkeun dipastikeun menang bagiana sesuai dina ayat 11-12. Jelasna wa'lam bi annal irsa nau'ani. Kudunya ho urang kabehan bahwa sanyana warisan tirkah simait ait tirkah teh peninggalan. Bahasana tirkah dina Quran. Lamun di dia bahasana warisan. Bahasa Indonesiana pusaka. Ta ieu cek dina kitab Allah Ta'ala warisan teh nyata kabagi dua bagian. Mana nu dua bagian teh kuma fardun wa ta'sibun. Nomor kahiji aya nu disebut jawil purud bahasana. Nomor kedua wa ta'sibun aya bahasana asobah. Naon ari jawil purud? Jawil purud teh cek urang mah jalma-jalma anu menang bagian warisan, menang tirkah simait anu eta babagiana teh sesuai geus ditentukeun diatur dina Al-Qur'an. Lamun cek dina Qur'an kudu dibere setengah-setengah, teu meunang dileuwihan, teu meunang dikurangan. Lamun memenuhi kana syarat geus pasti teu meunang kurang, teu meunang leuwih, eta disebut jawil purud. Nomor kedua wa ta'sibun aya asobah. Ari asobah mah cek teh heula disebutkeun bahasa urangna sisa. Teu jelas, teu pasti, keur untung meunang loba da sisa. Lamun keur ceunah emang sisa batur ya sisa saeutik. Kadang-kadang lamun ceunah eueuh anu nyokot sanampan sorangan. Ngan lamun geus sisa dahar batur berarti sakitu, sisa di dahar ku batur.
Eta asobah. Ai asobah mah teu pasti bagianana. Lamun cenah jawil purud, mang sanampan opatan. Berarti sanampan eta milik opatan. Lamun asobah, henteu meunang hitungan tina anu opatan tidinya. Kewe sisa tina anu opatan, mang lamun teu biak bikeun kasih itu. Tah, asobah. Sakabeh sisa lamun teu beakun opatan, nu opatan eueuh bisa jadi dibikeun. Kanu teu boga hitungan. Da urunana opatan berarti nu mas daharna opatan. Teu beak ku opatan bisa jadi dibikeun ka babaturan. Babaturan eta meunang sakabeh sisa. Sisa batur ngadahar. Ngan lamun cenah moal didahar ieu mah liwet teh da meunang berkat ngariung heug mang dibikeun kabeh tuh. Teu didahar ku opatan dibikeun ka kanu teu bogeun ta eta sakabeh sisa atau sakabeh harta disebutna asobah. Teu jelas. Loba jeung saeutikna. Lamun jawil purud mah geus jelas. Ceuk dina Qur'ana beres sakitu. Lamun syaratna kitu beres sakitu. Teu meunang kurang, teu meunang leuwih. Tah dieu eta mah ngan saukur gambaran. Jadi ngan aya 2. Tina anu 2 tadi bisa jadi anu 25 tadi terbagi kana 2. Hiji jawil purud, nomor kedua asobah. Nu kamari 25. Lalaki 15, awewe 10. Tah tina anu 25 ieu aya bagiana jawil purud, aya asobah. Ngan tina 25 bisa jadi eta anu 25 teh khusus jawil purud hungkul moal menang bagian asobah. Tina 25 ayan khusus asobah hungkul moal menang tina jawil purud. Ngan kadang-kadang nyokot jawil purud menang, asobah oge menang. Jadi bisa kabagi opat. Jawil purud hungkul aya, asobah hungkul aya. Nyatina jawil purud, nyatina asobah. Bisa jadi. Seperti khusus jawil purud, gambar disebutkan ayat 7. Moal mungkin menang tina bagian asobah. Eta jalma anu dipasti dina kitab Allah Ta'ala ayat 7-an anu khusus jadi jawil purud. Moal menang bagian tina asobah seperti salaki pamajikan, ibu nasi mait, nini ti jurusan bapak, nini ti jurusan ibu, adik atau teteh atau kakak nah anu saibu rejeung misah bapak disebutna waladul bisa jadi akun li umin, bisa jadi uhtun li umin. Eta khusus jawil purud. Khusus asobah seperti anak lalaki mamang eta moal aya caritana mamang kabagian tina bagian jawil purud. Bisa jadi sakabeh sisa atau sakabeh harta. Mama. Nomor katilu aya nyamenang bagian tina asobah, nyamenang bagian tina jawil purud. Seperti aki, bapak. Bapak kadang-kadang jadi jawil purud, kadang-kadang jadi asobah tuh. Kadang-kadang jadi jawil purud, kadang-kadang jadi asobah. Aki oge kadang-kadang jadi jawil purud, kadang-kadang jadi asobah. Ngan kadang-kadang eta bapak, eta aki tina bagian jawil purud menang, tina bagian asobah oge menang. Tuh. Jadi opat, khusus jawil purud, khusus asobah, kadang-kadang jawil purud, kadang-kadang asobah. Kadang-kadang mana nya jawil purud, nya asobah. Eta tina anu opat. Anu disebut bagian geus dipasti dina kitab Allah Ta'ala. Haju sabar jawil purud. Fal fardu pin nasil kitab bisitah. Anu disebut jawil purud dan nyata geus dijelaskeun dina Al-Qur'an aya genep bagian. Jawil purud bagian-bagian anu geus dipasti dina Al-Qur'an teh nyata kabagi kana genep bagian. La fardhu fil irsisi wal batah,
teu aya deui bagian ahli waris terkecuali tina anu genep ieu. Teu aya bagian ahli waris terkecuali tina anu genep ieu. Nu genep hiji nisfu 1/2. Eta 1/2 teh disebut jawil purud geus jelas 1/2. Ai 1/2 nyokot sabagian tina nu geus dibagi 2 1/2. Lamun cenah 1000 nyokot 500 eta 1/2. Hiji sebut jawil purud teh aya nu disebut nisfu nyokot sabagian tina anu geus dibagi 2. Nomor kedua summa rubu. Nomor kedua aya anu disebut rubu 1/4. 1000 dibagi 4 berarti 250 tah. Nyokot 250 perak. Tina anu geus dibagi 4 1000 teh seperapatna. Eta disebutna rubu teh dawil purud. Nomor katilu suman nisfu rubi jawil purud teh disebut setengahna tina 1/4. Nisfu setengah rubu 1/4 nyokot setengah tina anu 1000 seperapat dak 250 setengah tina 250 125 tah bahasana berarti setengah tina 1/4 teh bahasa duit mah 125 ngan lamun cek dina kitab disebutna sasumun 1/4 jeung 1/8 sarua. Lamun 1/4 250, lamun 1/8 1000 dibagi 8 125. Setengah tina 1/4. Lamun didobelkeun 1/4 berarti 1/8. Kan ieu bahasa supaya ngeunaheun dina bet sumanis kurub teh setengah tina 1/4. Bahasa lamun dina ieu na ke dina bab nama disebut sumun 1/8 tilu. Wasulsu nomor kaopat aya nu disebut jawil purud teh bahasana 1/3. Jadi lamun cenah geus dibagi tilu nyokot hiji eta ngaranna 1/3. Opatah. Wasudesu aya deui anu disebut sudus purudul muqaddarah teh. 1/6 nyokot sabagian tina anu geus dibagi genep. Binarsi syar'i tah nisfu rubu sumun sulus sudus ieu kabeh aya dina Al-Qur'ana. Wasulusani nomor kalima nyaeta disebut sulusen. Sulusen teh nyata 2/3. Nyokot 2 bagian anu geus dibagi tilu. Ta ieu sulusen wa kumat tamamu ari ieu sulusen teh nyata bagian anu panggede-gedena tina anu disebutkeun nu 5 tadi lamun cenah hasil nyokot firqah si mayit teh. Fahfad faqulu hafidin imamu salah satu dari doa musannif ieu fahfad. Makana dina sarahna ieu teh kasupkeun doa fahfad. Maka kudu nalar maneh kana eta furdul muqaddar nu tadi 5 teh nisfu rubi sulus sudus jeung sulusen. Fakullu hafidin imamu sahabae anu cenah bisa nalar ngarasa ngajaga insyaallah mah doa musonif mamang bakal jadi imam jadi guru lamun cenah daek nalarna ditingali dina sarahna ting sahajal ma anu daek ngaraksa kana ieu didoakeun ku musonif insyaallah jadi guru jadi imam ngarti kana ilmu faraid. Bismillahirrahmanirrahim. Babun nisfi ari eta bab antarakeun nisfu. Jadi eta furdul muqaddaro cek tadi aya 5. Hiji nisfu, nomor kadua rubu, nomor katilu sulus, nomor katilu sumun, nomor kaopat sulus, nomor kaopat sulus, nomor kalima sudus, nomor kagenep sulusen.
eta nu pokokna sakitu. Ayeuna urang buktikeun. Cek tadi furudul muqaddarah aya 5 nomor kahiji nyaeta nisfu. Ye nisfu teh geus ditantukeun, geus dipastikeun dina Al-Qur'an jalma-jalma anu meunang nisfu. Sabaraha urang? Wan nisfu fardu khamsatin afradi ajauju wal unsa minal auladi wa bintul ibni inda faqdil binti wal ukhtu fi madhhabi kulli mufti wa ba'dahal ukhtul lati minal abi indan firadihinna an muasibi. Nisfu anu menang bagian 1/2 tina tirkahna si mayit, anu menang setengah tina peninggalan si mayit ieu aya 5 orang. Ieu kudu dibere nisfu 5an teu meunang luar tina nisfu ngan syaratna cek di dedinya aya 5 orang ieu kudu mencukupi kana syarat masing-masing tina anu 5an. Nomor kahiji ngabogaan syarat hiji, nomor kadua ngabogaan 2, nomor katilu syaratna 3, nomor kaopat syaratna 4, nomor kalima syaratna 5. Kudu paham runtutanana. Wajib kudu dibere nisfu cek dina ayat 11 12. Gambarna tina nu 5. Cik tadi nisfu urang tempo tina skema gambar keluarga heula. Mang Usman boga pamajikan di Fatimah, boga anak ngaran Mang Jaed. Mang Jaed kawin jeung Bihindun, boga anak 2, Maman, Mimin. Mang Maman kawin jeung saha teu nyaho, boga anak Bisiti. Nah, geus kitu nyandung jeung Birodia, boga anak Bimumun. Nah, gambarna dina keluarga ieu bab nisfu. Nyaritakeun bab nisfu berarti nu maotna pamajikan. Wan nisfu anu menang 1/2 lamun bihindun maot ye. Bihindun maot. Wan nisfu anu menang 1/2 tina peninggalan ieu bihindun fardu khamsatin eta bagian 5 orang. Jadi anu menang 1/2 setengah tina tirkah bihindun lamun cenah duitna 1 juta bagiana 500.000. Eta 5 orang. Nomor kahiji fardu khamsatin afrodi, nomor kahiji syaratna heula mufrad. Mufrad teh bisa diartikeun sorangan, bisa diartikeun sepi, sorangan atau sepi. Sepi teh eueuh. Sebabna lamun disebutkeun diartikeun sorangan pan eueuh pamajikan anu salakina 2. Aya ge salaki pamajikana 2. Ajauju nomor kahiji salaki na mait, berarti si hindun maut nomor kahiji
anu menang cenah 1/2 teh salaki na si mait jawad nomor kaji ngan syaratna ieu jawad menang 1/2 tina tirkahna ieu si Hindun kudu apridi sepi eueuh naon nomor kahiji nu disebut sepi pikeun jawad nyaeta eueuh ieu tah hiji nomor kadua eueuh ieu lamun ti dieu ka dieu sebutna ibnun lamun ti dieu ka dieu sebutna bintun tah jawad menang 1/2 tina tirkah pamajikana syaratna nomor kahiji apridi sepi eueuh mang maman eueuh bimimin bahkan lebih jerokna lain ngan saukur eueuh maman mimin anu turun ti maman oge seperti bisi ti eueuh moal aya heupan mangna ge lain cenah anak si Jaed teu peduli lain anak si Jaed anu nyangkutna ka dieu rek cenah ieu hasil jeung si Jaed atawa lain jeung si Jaed lamun ieu boga anak lalaki boga anak awe boga incu lalaki atau awe ti jurusan lalaki eta si Jaed bagianna lain 1/2 lamun menang 1/2 ge ieu di mana-mana lamun eueuh ieu eta bagianna 1/2 anakna marek hasil jeung manehna kawin atawa emang randa awal lagi semoga anak ya gitu eta teu peduli yang penting mah ieu nu jadi masalah teu boga anak pikeun si Jaedna teu urusan boga anak jeung henteu pancen anakna ge anak jinah sapodo nek jinah jeung si Jaed lain jinah ieu yang penting masih anak eta nganasab ka ieu lamun anak ieu nganasab ka dia ieu bisa jadi ngahalangan tina bagian 1/2 lamun cenah hebang 1/2 berarti ieu kudu dihapus karak Jaed kawin jeung Hindun rek randa rek parawan kawin paeh teu boga anak karak Jaed ka bagianna 1/2 lamun kabeneran kawin randa boga anak ya gitu tetep anu jadi masalah teh disebutkeun eueuh anak teh anak ti pamajikan lain anak ti Jaed lamun anak ti Jaed mah teu ngaruh ndek aya rek eueuh ieu maot teu jadi urusan karena ndek ngabagikeun warisan ieu lamun cenah aya cek tadi ulah dibere 1/2 kumaha lamun aya ti dieu mang boga anak pernah di dieu cek tadi bimimin di dieu aya anak lalaki anak we pan cek tadi teh ya dihareup disebutkeun aya nu disebut jawil pur anu disebut jawil Arab ari ti dieu mah pan ngabina lain ka dieu lamun ti dieu ieu pamajikan mimin salakina di dieu Khalid atungan asabna ka dieu lain ka ditu ieu teu ngaruh anu jadi pokok ieu jeung ka dieu tah nu lalaki contona ulah gambar ieu mang contona lieur teuing ngajalankeunna gampang seperti mait ninggalkeun saya tadi jawad ninggalkeun ibuna ninggalkeun tah akina tah bapakna hiji salaki bapa emak da kahandap cek tadi teh teu boga anak lamun boga anak tah ieu jawad anu si Jaed teh berena 1/2 kunaon dibere 1/2 sebab eueuh anak lalaki eueuh anak awewe eueuh incu lalaki atau incu awewe ti anak lalaki eta bere 1/, tah eta syaratna umun menangna 1/3 sebabna umun menang 1/3 encan kapanggih dihareup ke aya babna bab sulus sebab eueuh ieu tah nu tilu lamun aya nu tilu sarua berubah pas jawad moal menang 1/2 itu umun ge moal menang 1/3 menangna 1/6 ku sebab eueuh anak incu bahasana
pikeun abun disebutna ieu asobah. Tah ieu nu dua disebutna jawil purud, ieu nu disebutna asobah. Tuh dua, hiji jawil purud nomor kedua. Jawil purud geus jelas dipasti 1/2. Ieu umun 1/3 disebutna jawil purud. Kudu menang 1/2. Kunaon sababna dibere 1/2? Sebab tadi teh teu boga anak, teu boga incu. Ieu ge sarua. Kunaon dibere 1/3? Sebab teu aya anak, teu aya incu. Ari ieu mah asobah. Nu jadi bapak mah cek tadi teh bapak kadang-kadang dawil purud, kadang-kadang asobah. Kadang-kadang dawil purud menang, kadang-kadang tina asobah menang. Jalankeun kumpul makhraj nisfu jeung sulus. Ditingali tina 2 makhraj. Cek ti heula lamun cenah sakira-kira ditingali nu gede bisa dibagi ku nu leutik. Nu leutik bisa asup ka nu gede itu. Masalah kamari aya 5 hiji muafaqah. Muafaqah teh apabila dari 2 makhraj saduana aya setengahna. Ieu ditingali 1/2 teu aya setengahna. 1/3 oge eueuh setengahna. Atawa nomor kedua disebut masalah mubayanah. Aya disebut mumasalah. Lamun masalah mumasalah antara nu kahiji jeung nu kadua akur, lamun di 1/2 di 1/2 masalah mumasalah. Da sarua masalahna lamun cenah di dieu ngan hiji masalah jeung di asobah eta sebutna makhrajah, cokot makhraj nu aya ngan aya hijina. Tah ieu teu bisa asup ka nu gede, nu gede teu bisa dibagi kudu leutik. Ieu bertolak belakang. Lamun ceuk ti heula 1/4, 1/6. Aya setengahna 2. 1/2, 1/6. Eueuh setengahna tapi nu gede bisa dibagi ku nu leutik. Ieu mah disebutna lamun kajadian kieu muafaqah, lamun nu gede bisa dibagi ku nu leutik bisa asup ka nu gede, eta masalah mudakhalah. Lamun cenah ieu setengahna teu aya, nu gede teu bisa, nu leutik teu bisa asup ku nu gede, akur henteu, disebutna ieu masalah mubayanah. Bahasana masalah mubayanah bertolak belakang. Ieu setengahna eueuh, ieu setengahna eueuh teu bisa. Ieu aya setengahna teu bisa dikalikeun ka dieu. Ieu disebut masalah mubayanah bertolak belakang antara makhraj nu kahiji jeung makhraj nu kadua. Endek diasupkeun kana kos ieu mudakhalah, nu leutik bisa asup ka nu gede teu bisa. 2 asup ka dieu teu bisa. Ieu dibagi ku nu leutik teu bisa. Endek kos ieu di setengah-setengah teu bisa. Eta masalah mubayanah. Makhraj kahiji jeung makhraj kadua teu akur bertolak belakang disebut masalah mubayanah. Ngan cara ngajalankeun masalah mubayanah lamun kajadian kitu eta ngalikeun antara makhraj nu kahiji jeung makhraj nu kadua. Berarti makhraj kahiji sabaraha? Makhraj kahiji 1/2 jeung 1/3. Anu disebut makhraj teh nu kieu mang tah. Ieu makhrajna tah. Makhraj kahiji sabaraha? 2. Makhraj kadua 3. 2 dikali 3 jadi masalah di dieu disebut masalah mubayanah. Ngaranna mubayanah bertolak belakang. 2 dikali 3 sami sareng genep asal mubayanah genep. Cara ngajalankeun teh tadi teh ngalikeun hiji makhraj anu utuh kana hiji deui anu utuh. Ngalikeun makhraj anu weutuh kana hiji deui anu weutuhan. Makhraj nisfu 2, makhraj sulus 3, 2 dikali 3 genep. Jadi asal masalah mubayanah di dieu genep, tinggal dibagikeun. Sanisfuna 1/2 na tina genep berapa? 3. 1/3 na tina genep 2. Ieu disebutna siham, hasil. 2 ditambah 3
genep dicandak 5 hiji tak ieu nu hiji pikeun abun anu jadi asobah tuh 3 tambah 2 tambah hiji genep ieu disebut furudul muqaddarah ieu anu disebut asobah gitu. Cara ngomong na ngajalankeun umpama mayit ninggalkeun jaujun ninggalkeun umun ninggalkeun abun jaujun menangna nisfu 1/2 sebab teu aya ibnun teu aya bintun teu aya ibnul ibni atawa singkatna jaujun menang nisfu sebab teu aya anak incu umun menangna 1/3 sebab teu aya anak incu abun menangna asobah kumpul mahraj nisfu sareng sulus pan nisbatu baina nisbin wasulsin nisbatu tabayunin. Jadi asal masalah di dieu nyaeta masalah mubayanah. Ari cara ngajalankeun masalah mubayanah ngalikeun hiji makhraj anu weuteuh kana hiji deui anu weuteuhan. Nisfu makhrajna 2 sulus makhrajna 3 2 dikali 3 sami sareng genep. Jadi asal masalah mubayanah di dieu nyaeta genep. Sanisfuna tina genep nyaeta 3 siham pikeun jaujun. Sasulusna tina genep nyaeta 2 siham pikeun umun. Jumlah siham 3 ditambah 2 sami sareng 5. Asal masalah mubayanah genep dicandak 5 ye kantun hiji pikeun abun anu jadi asobah. Tah engke duit si ieu ye duit si hindun lamun cenah geus beres kabeh urusan hakul adami jeung hakullohna eta aya disebut tirkah. Lamun cenah geus eueuh urusan deui jeung pangeran eueuh deui urusan jeung manusia beberes heula sisana disebut tirkah. Tah tirkahna dibagina sakieu genep total duitna aya sabaraha umpamana lamun geus beberes ieu peninggalan sebut tirkah peninggalan sabaraha karak bagi genep geus dibagi genep atuh tinggal dibalikeun ka dieu sihamna masing-masing. Lamun duitna genep juta genep dibagi ge genep juta genep berarti 1 juta tinggal dikalikeun 1 juta kali 3 ieu bagianna 3 juta ieu bagianna 2 juta ieu bagianna 1 juta. Eta lamun kiri contoh dina masalah mubayana. Beunang mah. Ngomongkeun akos tadi beunang. Sarua ngomongkeun mah kita dieu teh ya. Sakali deui. Umpama mayit ninggalkeun jaujun ninggalkeun umun ninggalkeun abun. Zaujun menangna 1/2 sebab teu aya anak incu. Umun menangna 1/3 sebab teu aya anak incu. Abun menangna asobah. Kumpul makhraj nisfu sareng sulus panisbatu baina nisbin wasulsin nisbatu tabayunin. Jadi asal masalah di dieu masalah mubayanah. Ari cara ngajalankeun masalah mubayanah nyaeta ngalikeun hiji makhraj anu utuh kana hiji deui anu weuteuhan. Nisfu makhrajna 2 sulus makhrajna 3 2 dikali 3 sami sareng genep. Jadi asal masalah mubayanah di dieu nyaeta genep. Sanisfuna tina genep nyaeta 3 siham pikeun jaujun. Sasulusna tina genep nyaeta 2 siham pikeun umun. Jumlah siham 3 ditambah 2 sami sareng 5. Asal masalah mubayanah genep dicandak 5 kantun hiji. Tanu hiji pikeun abun anu jadi asobah. Eka jajal mah. Latihan ngomong maksudnya gitu lamun teu kitu hese dabna ieu karak hiji contoh tergantung engke contoh berubah-ubah cek tadi teh tergantung ninggalkeunana
Ieu ku sebab ngabogaan bapak jeung emak. Kadang-kadang emak jeung bapak geus eueuh aya nu di dieu. Ke contona ge bakal rubah. Bisa jadi dicontohan ku muwafaqah, bisa jadi dicontohan mubayanah, bisa jadi maharadiyah, bisa jadi mudakhalah ataupun mumasalah. Tinggal kumaha gambar skema keluarga. Nah, eta ngabagina kitu. Nu jadi patokan nu pokok cek tadi nomor kahiji salaki si mayit. Syaratna si mayitna ieu ieuna teu ngabogaan anak, teu ngabogaan anu incu, ngan incu mah kudu ti dieuna lalaki. Anu disebut incu mah lamun anak mah bisa jadi anak lalaki, bisa jadi anak awewe. Eta sarua ngahijab nukson. Lamun incu mah ngajurusna tina anu lalaki. Tah lamun tina eueuh anu tilu gambarna eueuh ibnun, eueuh bintun, eueuh ibnul ibni, eueuh bintul ibni. Eta menangna 1/2 hiji tah. Wal unsa minal auladi nomor kedua anu menang bagian 1/2 tina tirkahna si mayit anu geus dipastikeun dina kitab Allah Ta'ala. Al unsa awewe anu menang 1/2 tina tirkah bihindun teh nomor kadua awewe. Awewe nu mana? Ye awewe, ye awewe. Ye ge sarua awewe. Dibayanannya minal auladi anu awewe na eta kasipatan kusifat anak si mayit. Anu awewe na kaasupkeun anak bihindun. Berarti lamun di dieu cek tadi Mang Jaed kawin jeung bihindun boga anak, maman boga anak, mimin nu mana? Berarti disebutna bintun bahasana. Nomor kedua anu menang bagian 1/2 teh al unsa minal auladi nyaeta anak awewe anu anak awena kasipatan sifat anak mayit. Ngan syaratna cek tadi kudu apridi. Apridi dinya mufrad. Hiji syaratna apridi. Fardu khamsatin apridi kudu mufrad. Ilmu nahu ayan sebut mufrad, ayan sebut tasniyah, ayan sebut jama'. Ilmu nahu jeung ilmu faraid lain. Lamun cek ilmu nama hiji mufrad, dua tasniyah, nomor katilu jama'. Dina ilmu faraid mah nu disebut jama' ke bakal disebutkeun di hareup madadaan wahidatin, setiap tiap lebih dari satu itu kasub jama'. Kayak dina bab sulusen. Berarti lamun hiji mufrad, lamun dua naon? Jama'. Ngan dua hiji mufrad, nomor kedua jama'. Tah, ieu menang 1/2 disebut anak si mayit di mana-mana syaratna nomor kahiji kudu sorangan. Jadi ulah kieu. Lamun cenah kejadian anakna umpama ye aya mimin aya memen, ye lain 1/2 menangna sabab cek tadi kudu apridi. Ye mimin dibere 1/2 teh ku sebab maena sorangan. Lamun aya duaan mah berarti anak awena dua. Lain bintun bahasan tapi bintani engkena diberena 2/3. Tuh beda cerita. Makanya syaratna nomor kahiji lamun si mayit boga anak awewe sorangan hiji ta syaratna. Nomor kedua ieu mimin anu jadi anak awewe si hindun bisa jadi bagian 1/2 lamun sorangan bari indan pirodihinna an muasibi. Bet akhir syaratna indan pirodihinna an muasibi. Nomor kedua si mimin bisa dibere 1/2 tina tirkah makna si hindun lamun teu aya jalma anu bisa narik jadi asobah ka manehna. Saha jalma anu bisa narik ngajak asobah ka manehna? Nyaeta jalma anu samartabat sadrajat jeung manehna.
can kapanggih aya dina bab ditutu asobah wal ibnu wal aku ma'al inasi yu'asiban nihinna fil mirasi. Ibdun atau cenah dulur apabila babarengan jeung jalma anu samartabat jeung sederajat jeung mahna ieu anu awewe eta lain menang bagian furdul muqaddarah tapi katarik bagianna ku lalaki. Pos contoh nu kamari ye mimin menang 1/2 lamun teu aya jalma anu sarua jeung mana saha ye mana sifatna kadieu sifatna anak kadieu sifatna tah jalma anu sarua cenah ye sifat anak ulah aya di dieu lalaki anu sifatna berarti syarat kahiji ulah aya si memen syarat kadua ulah ya si maman dua syaratna sorangan bari teu aya ibnun. Lamun aya ieu menangna cek tadi 2/3 lamun aya ieu lain 1/2 tapi bagianna engke di dieu asobah tuh beda aturan bagianna 1/2 lamun duit 6 juta kumaha 3 juta tapi lamun di dieu mah bisa jadi leutik ku sebab lamun aya ieu mah da cek tadi teh lidzakari haji mislul unsayain ieu 2 kali lepet ya kan sabagian tuh ku sebab ieu eueuh makana bagian mahna pindah ka dieu anu lidzakari mislu hajil unsayain lamun aya tadi teh dicokot tuh nomor kedua unsa minal aulad disebut bintun syarat kahijina apridi teh teu aya teu boga teteh teu boga adi awewe nomor kedua teu aya indan pirodihina teu aya ibnun jadi si hindun teh boga anak gambarna ngan hiji-hijina awewe. Contohna lamun di dieu boga emak, boga bapak, si hindun boga salaki, boga anak awe, hiji-hijina. Hindun maut boga salaki, boga anak hiji, boga emak, boga bapak. Jalan ke. Zawad menangna cek tadi, berat. Zawad cek tadi menangna berat. Lamun teu aya anak incu jawab di dia menang sabaraha menangna 1/4 naon sababna pan tadi teh ya aya anak menang 1/2 ge lamun eueuh ku sebab aya anak jadi 1/4 ngurangan tadina setengah jadi 1/4 bintun menangna pindah ke di 1/, sebab sorangan teu aya ibnun hiji ku sebab sorangan nomor kedua teu aya ibnun dulur lalakina umun menangna 1/6 sebab aya bintun sebut anak atau incu abun menangna 1/6 sebab aya bintun. Yaujun menangna 1/4 sebab aya bintun menangna 1/2 sebab sorangan sebab teu aya ibnun. Umun menangna 1/6 sebab aya bintun, abun oge menangna 1/6 sebab aya bintun. Kumpul makhraj rubu dengan nu gede 2 nu beda. Kumpul makhraj rubu sareng sudus pan nisbatu baina rubin wasudsin nisbatu tawakupin tuh kos ieu sebab panggedena ieu jeung ieu 1/4 jeung
1/6. Bisa ieu ka dieu, ieu ka dieu. Ieu nu leutik bisa asupkan nu gede bisa dibagi ku nu leutik karena pan aya ieu. Nu leuwih gede tibatan 1/2, cokot nu gede 1/4 jeung 1/6. Kumpul makhraj rubu sareng sudus panis batu baina rubkin was sudsin nisbatu tawakupin. Akur tina dua makhraj aya setengahna, bari anu eta setengahna lamun dikalikeun kana utuh hasilna sarua. Rubu makhrajna 4, setengahna 2. Sudus makhrajna setengahna 3 tuh. 2 dikali genep 3 dikali 4 12. Muwafaqah bin nisbi 12. Tinggal dibagikeun geus kitu mah. Sarubuna tina 12 berapa? 3. Sanisfuna tina 12 sasudusna jumlah siham 3 tambah genep 9 tambah 2 11 tambah 2 13. Mun kajadian kieu masalah 12 hasil jumlah siham 13 berarti gedean keneh siham tibatan asal masalah ieu disebutna awal. Disebutna siham lebih gede tina masalah disebutna awal. Masalah henteu ngan engke duit lamun cenah umpama genep juta lamun dibagi 12 ngan saukur 500 ieu nu 12 juta ulah mun cenah duit genep juta ulah dibagi ku 12 tapi dibagi 13 hasilna karak dikalikeun pan disebutkeun di hareup kamari pokok masalah ayat 7 hiji masalah 2 masalah 3 masalah 4 masalah genep 5 masalah 8 genep masalah 12 ka 7 masalah 24 nu kieu teh ye ngan tina anu 7 itu terbagi 2 fa inna kunna sab'atun usulu salah satun minhunna qad daulu tina anu 7 tadi teh ieu aya nu sokan jangkep moal mungkin leuwih kieu anu 3 deui sokan kajadian kieu masalah genep masalah genep eta sokan kajadian kieu masalah 12 sokan daekeun masalah kieu masalah 24 sokan daekeun kieu sasisana 2 3 4 genep eta moal mungkin melebihi tina anu kos kieu kayak terbagi 2 masalah teh aya nu sok awal aya anu tara daekeun awal tah ieu nu contoh keur masalah awal meningkat siham lebih gede tibatan pokok masalah ulah dipake tatagenan jeung ngabagikeun nilai harta tapi harta kudu dibagi kana awalna 13 lamun cenah duitna 12 juta ulah dibagi 12 juta kudu dibagi 13 hasilna karak kalikeun kana siham masing-masing lain 500.000 tinggal dibagi weh 12 juta dibagi 13 sarua hasilna mah 2 tah anu menang bagian furudul muqaddaro nomor kahiji jawad nomor kedua al unsa minal auladi awewe anu kasipatan sifat anak si mayit jawad syaratna hiji bintun syaratna 2 cek tadi syarat kahiji kudu sorangan nomor kedua teu meunang aya ibnun eta indan firodihinna an muasibite teu aya jalma anu samartabat sadrajat jeung eta jalma anu bisa narik asobah ka manehna
Wa bintul ibni inda faqdil binti wal ukhtu fi madhabi kulli mufti. Nomor katilu wan nisfu fardu khamsatin afrodi. Nisfu eta bagian limaan tina anu lima eta syaratna kudu mufrad sorangan. Saha bintul ibni hiji syaratna sorangan bintul ibni. Mana bintul ibni? Dina gambar di dieu ceuk tadi teh. Tuh. Hindun maot boga salaki, boga anak maman mimin, boga incu siti. Tak ieu siti disebutna bintul ibni, anak awewe ti anak lalaki. Ieu bagiana 1/2 tina tirkah nini. Nah, ieu menang 1/2 ya. Siti 1/2 tina warisan saha? Ari ka dieu bapa, ari ka dieu nini. Berarti incu menang warisan ti nini. Nah, tak ieu nu maotna tuh bintul ieu ibni ngan syaratna diharap disebutkan hiji kudu apridi teu meunang ieu mang maman ngabogaan anak. Apridi teh teu meunang ieu boga anak incu ieu teh mang maman anak awe leuwih ti hiji. Jadi ngan anakna awe tangan hiji-hijina. Nomor kedua berarti sorangan di anak awena. Ulah kos ieu kos tadi aya tambahan tuh. Lamun boga anak awena leuwih ti hiji engke jatohna kos ieu tah 2/3. Hiji syaratna apridi. Nomor kedua inda faqdil binti. Apabila ieu si Siti anu jadi incu ti anak lalaki si Hindun inda faqdil binti lamun eueuh ieu. Kahiji sorangan nomor kedua ieu bihindun teu ngabogaan anak awewe. Inda faqdil binti teu aya anak awewena si Hindun. Jadi eueuh bimimin. Teu hayang nyaho kumaha lamun aya ribet. Lamun cenah ieu bihindun ceuk tadi kaitna inda faqdil binti ulah aya bimimin. Kunaon aya bimimin? Lamun aya bimimin ieu si Hindun si Siti moal menang 1/2 bagianna tina tirkah ieu ninina. Tergantung ditingali di dia bintina. Lamun cenah di dieuna sorangan aya si mimin nungkul babarengan jeung si Siti ieu lain 1/2. Nu ieu nu menang 1/2 tapi ieu menangna 1/6. Lamun ieuna si mimin nungkul leuwih ti hiji aya si memen. Lamun aya si memen komo. Lamun aya si memen mimin aya memen aya ieu ti mana ieu incu moal kabagian. Disebutna kahijab sebab ieu menang 1/6 nyampurnakeun tina bagian 1/2. Lamun geus duaan geus cukup 2/3 atuh ieu moal kabagian sanajan diayakeun ge nek dihitungkeun. Makanya syaratna inda faqdil binti teh teu aya anak awewe si mayit. Anak awewena di jero deui anak awena rek hiji atau 2. Lamun hiji bisa jadi lain menang 1/2 engke menangna 1/6. Lamun duaan ieu moal menang bagian tapi bagianna kacokot ku si ieu 0. Makana di kaidan inda faqdil binti. Hukumna inda faqdil binti tafsil. Tafsilna lamun aya menang 1/6, lamun cenah duaan menang ina mahjub ieu sulusen ieu kahijab teu kabagian. 2 tasyaratna. Nomor katilu wa bintul ibni inda faqdil binti. Syarat nomor katiluna indan firodihinna an muassibi. Teu aya jalma anu bisa narik jadi asobah ka eta bintul ibni. Saha? Atuh jalma anu narik jadi asobah teh berarti di dieu tah anakna lain 2. Eta si Siti
lamun di dia aya umpama anak lalaki itu ieu tah anak lalaki mang maman tengan boga anak awewe hijina indan pirodina sebut indan pirode teh aya ieu mang maman boga anak hijin lamun cenah ieu kaburu boga anak aya si Khalid atuh ieu lain menang 1/2 engke ieu menangna asobah bin nafsi ieu menangna asobah bil goer ieu disebutna ibnul ibni ieu disebutna bintul ibni ta eta syaratna 3 nomor kahiji kudu sorangan nomor kadua teu aya bintun nomor katilu teu aya ibnul ibni tinggal diganti contohna sarua ieuna tambahan ibni doang sarua gitu da bintun dieuweuhkeun bintul ibni sarua gambar contohna jeung tadi asal ulah aya sorangan aya ibnul ibni jeung bintun eta nomor katilu nomor kaopat wal ukhtu fi madhhabi kulli mufti wan nisfu fardu khamsatin afrodi nisfu itu bagian 5 orang syaratna kudu sorangan hiji syarat anu limaan anu ngabogaan syarat kudu sorangan ternyata diantarana wal ukhtu fi madhhabi kulli mufti dulur awewe anu eta dulur awewe teh ti masing-masing jurusan aya katerusanana aya anu matwakeun ceuk urang mah ti jurusan bapakna akur ti jurusan mana akur bahasa urang disebut lamun ceuk dina kitab ukhtus syakikoh atawa ukhtun li abawaid sa ibu sa bapa rejeung lamun ceunah ieu mah ye sa ibu sa bapa rejeung teh umpamana contona Mang Jaed boga pamajikan di Hindun boga anak tilu maman mimin jeung memen nyandung boga anak hiji mumun pan ieu ti dieu ka dieu adik kakak kabeh mah ari ieu mah yeuh mimin memen jeung maman bapakna akur sarua makna akur sagagang saliang gagangna sarua kabeh hasilna ti dieu liangna sarua lamun ti dieu ka dieu adik kakak keneh ngan nu beda emak ai bapakna mah ieu bapakna si mumun si Jaed ieu si maman bapakna tuh gagangna sarua tapi liangna beda jadi ieu mah sabapa misah ibu tah lamun ceuk urang ti dieu adik kakak disebut lamun ieu ka dieu nyebutna ahun bahasana lamun ti dieu ka disebutna uktun li abawain kunaon disebut li abawain karena dulur awewe ceuk ieu ti dieu teh nyebutna ieu teh ti dieu kasa sifatna lamun ieu nu maot ena ganti tah maman maot boga adi mimin memen berarti ieu maman ka mimin teh sifatna dulur awewe uktun maman bapakna Jaed memen oge bapak mimin ge bapakna Jaed ibuna sarua Hindun berarti li abawain sa ibu sa bapa rejeung tah lamun mang maman maot
lain kaluhur contohna. Da contohna uhtun. Mang maman maut berarti ninggalkeun bimimin. Ieu bimimin teh disebutna uhtun li abawain. Tah eta uhtun li abawain nomor kaopat anu cenah menang bagian 1/2 tina tirkah dulur. Anu di dieu nu mayitna rek cenah awewe ataupun rek cenah lalaki ataupun awewe sarua bae. Yang penting adi kakak saibu sabapa reujeng. Lamun nu ieu mayit atuh teu kuna naon. Atawa nu mayit lalaki, nu mayit tidak awewe. Yang penting mah sifatna dulur. Ti mayit teh ka eta nu ahli waris teh dulur awewe saibu sabapa reujeng. Syaratna cek tadi hiji kudu apridi. Eueuh. Ieu ngan sosoranganan. Maman maut ninggalkeun adi hiji mimin hiji syaratna. Teu meunang leuwih ti hiji. Lamun hayang dibere ieu mimin bagianna 1/2 tina tirkah mang maman. Nomor kedua, indan firodihinna an muassibi. Teu meunang aya dulur lalaki na anu bisa narik jadi asobah ka ieu. Mana dulur lalaki jadi asobah teh? Umpama aya cenah dulurna keneh lalaki ataupun lamun anu jadi mayit ieu berarti kadi disebutna ukhtun li abawen, ieu disebutna ahun li abawen. Tah ieu menang 1/2 lamun ieu anu jadi mayit ulah aya maman. Syarat kedua. Dua deui syaratna dihareup disebutkeun. Kayak moal di dieu disebutkeun ngan kudu jadi patokan. Syaratna cek tadi nomor kahiji-hiji, nomor ka-2-2, nomor ka-3-3, nomor ka-4 dua deui meunang 1/2 tina tirkah ieu ataupun ieu teu meunang aya bapa. Teu meunang aya bapana si mayit ieu nu maotna ieu. Teu meunang aya bapa si mayit 2. Bahasana oke dihareup teu meunang aya aslun di tengah ditingali. Teu meunang aya aslun, teu meunang aya parun. Aslun kaluhur bapa jeung aki. Parun nomor kedua syarat kaopat teu meunang aya parun, teu meunang aya anak incu. Kunaon kitu? Sebab mang lamun aya aslun kaluhur. Cek tadi geus puguh lamun cenah ieu leuwih ti hiji meunangna lain 1/2 tapi 2/3. Lamun cenah aya dulur lalakina indan pirodina lain menang 1/2 tapi menangna jadi asobah. Lamun aya aslun kaluhur, aya aslun teh tuh. Ti dieu jeung ieu nu maot aya bapana keneh. Ieu moal menang bagian. Kahijab ku ieu. Pan deukeut anu ngahalangan ka dieu. Lain ngomong deuketna. Cek tadi teu meunang anu ngahalangan ti mayit kanu ahli waris. Pan siksana jan deukeut ge mang aya nasi teh ku sebab hasil bapana lamun teu dijieun ku bapana moal aya ieu. Heuh deukeut-deukeut ge kudu melalui hasil nangieun bapana makana leuwih deukeut bapana tibatan adina. Da kahalangan ku bapana ieu nepi emang dari ka dieu pan melalui saluranna bapa. Bakna ieu bapa anu ngahalangan. Hiji teu meunang anu bapa. Aslun di antara teu meunang aya aki. Lamun aki emang bener jauh antara ieu ka dieu. Kahalangan ku hiji ngan saukur bapa. Aki ka dieu nepina kahalangan ku hiji bapa. Tuh sarua satu-satu dihalangan ieu ku bapa, ieu oge nepi ka dihalangan ku bapa. Berarti akur satu-satu. Engke hasilna lain 1/2. Lamun ieu babarengan teh tah ejeung ieu moal 1/2 makana teu meunang aya aslun. Lamun aya ieu bisa jadi ieu kahijab, lamun jeung ieu hasilna engke lain. Dijelaskeunna dina bab hijabna itu engke ieu jadi asobah bin nafsi itu asobah bin nafsi asobah bil goer. Ieu luar tina purudul muqaddarah engke hitunganana. Lain anu disebutkeun tadi teh ya. Pan teu akur jeung lain makana ke babna aya dijiekeun aya khusus babul jadi aki wal ikhwah jeung dulurna si mayit aya khusus babna. Lamun cenah kumaha taparengan ieu babarengan jeung ieu. Tapi lamun ieu babarengan jeung ieu mah
ieu mah geus jelas aya dina bab hijabna. Lain kaasupkeun furudul muqaddarah ke ieu bagianana. Nomor kaopat teu meunang aya parun. Lamun ieu nu maot teu meunang aya ieu, teu meunang aya ieu. Lamun aya ieu, ieu bisa jadi kahijab. Ieu. Lamun mimin babarengan jeung ieu Khalid anu disebut ibnun, lamun ieu mayit, ieu mahjub. Lamun babarengan jeung si Siti, ieu lain meunang 1/2. Cek dina contoh anu cenah kamari mayit ninggalkeun cenah umpama ti jurusan awe, ieu meunangna 1/2, ieu meunangna engke asobah ma'al goer. Tuh, berubah-ubah tergantung kumaha gambarna. Tah, jadi syarat nomor kaopat. Nomor kaopat uktun li abawain. Syaratna nomor kahiji teu meunang eta kudu sosoranganan. Nomor kadua teu aya ahun li abawain. Indan pirodinaan musabi teh jalma syar teh sebenarnya teu meunang aya ahun li abawain. Nomor katilu teu meunang aya bapak jeung aki. Nomor kaopat teu meunang aya ibnun bintun jeung ibnul ibni kahandapna. Ta eta anu ngarobah-robah anu ngacak-ngacak kana meunang bagian teh. Contona Mang Maman maot lain. Lamun Mang Maman maot berarti Mang Maman boga pamajikan ya. Jauh-jauh. Ninggalkeun uktun li abawain. Ninggalkeun amun mamang. Jauh-jauh menangna 1/4 sebab teu aya anak incu. Uktun li abawen menangna 1/2 sebab teu aya anak incu amun menangna asobah. Masalahna tuh kumpul makhraj rubu sareng sudus. Kumpul makhraj nisfu sareng sudus tingali makhrajna lamun nu gede bisa dibagi ku nu leutik bisa asup ka nu gede tadi. Ieu disebutna masalah mudakhalah. Kumpul makhraj rubu sareng nisfu pan nisbatu baina rubin wan nisfin nisbatu tadahulin mudakhalah. Kunaon disebut mudakhalah? Karena tadi itu 1/2 jeung 1/4. Nu gede bisa dibagi ku nu leutik. Nu leutik bisa asup ka nu gede. Ari cara ngajalankeun masalah mudakhalah nyaeta nyandak makhraj anu pang ageungna. Cokot makhraj anu paling gede tina anu 2. 1/4 jeung 1/2 panggedena 1/4 berarti makhrajna 4 disebut na ieu masalah mudakhalah 4. Tinggal dibagikeun 1/4 na tina 4 hiji, 1/2 na tina 4 2. Mayit ninggalkeun jauh-jauh, ninggalkeun uktun li bae, ninggalkeun amun. Masalahna 4 tuh. Sarubuna tina 4 hiji, sanisfuna tina 4 2, hiji tambah 2 3, asal masalah 4 candak 3 kantun hiji. Tuh. Ieu hiji pikeun mamang anu jadi asobah.
ngomongkeun sarua. Umpama mayit ninggalkeun zaujatun, ninggalkeun ukhtun li abawain, ninggalkeun amun. Zaujatun menangna rubu sebab teu aya anak incu. Ukhtun li abawain menangna nisfu sebab sorangan. Teu aya akhun li abawain. Teu aya bapa, teu aya aki, teu aya ibnun, teu aya bintun, teu aya ibnul ibni. Amun menangna asobah. Kumpul makhraj rubu sareng nisfu pan nisbatu baina rubin wan nisfin nisbatu tadahulin. Jadi asal masalah di dieu nyata masalah mudakhalah. Ari cara ngajalankeun masalah mudakhalah nyata nyandak makhraj anu pangageungna. Anu pangageungna di dieu nyata rubu makhrajna 4. Jadi asal masalah mudakhalah di dieu 4. Sarubuna tina 4 hiji siham pikeun zaujatun. Sanispu natina 4 2 siham pikeun ukhtun li abawain. Jumlah siham hiji tambah 2 sami sareng 3 asal masalah mudakhalah 4 dicandak 3 kantun hiji eta nu hiji pikeun amun anu jadi asobah. 4 nomor 4 syaratna 4. Terakhir nomor 5 syaratna 5. Wa ba'dahal ukhtul lati minal abi indan firadihinna an mu'assibi. Wan nisfu fardu khamsatin. Nisfu itu bagian 5 orang. Syaratna kudu apridi sorangan. Saha nu sorangan teh? Ta ba'dahal ukhtul lati minal abi nyaeta uhtun anu eta uhtun teh ngan saukur minal abi. Saukur akur dina bapana wungkul tapi teu akur dina makna. Bahasana uhtun li abin. Al ukhtu minal abi dulur awewe anu eta dulur awewe teh akur dina bapa wungkul. Teu disebutkeun ibuna, berarti ibuna teu akur. Lamun dina gambar ieu si Jaed nu maot, tadi teh si Maman nu maot, kasih mimin sebutna ukhtun li abawain karena akur sa ibu sa bapa. Lamun ti dieu ka dieu kasih mumun akur bapa tapi beda. Berarti lamun ieu nu maot ieu ka dieu tah. Ieu 1/2. Adik tere. Bapa akur ma teu akur. Da ieu teh ieu mah bubuh mayit anak si Hindun. Sedangkan nu aya nu hirup tinu ngora. Tinu kolot mah eueuh kabeh ieu tuh kaburu maot. Tuh. Ieu anak nu ieu tuh si Mumun. Tah ieu meunang bagian warisan ti kakakna. Adik tere meunang bagian warisan ti kakakna. Anu sabapana akur tapi makna teu akur eta ukhtun li abin ngaranna. 1/2 ngan syaratna cek tadi ieu ukhtun li abin. Lamun ti dieu kaasupna ukhtun li abin meunang 1/2 tina tirkah kakakna. Mang Maman teh nomor kahiji syaratna kudu apridi cek tadi teh. Anu ti dieu mangan hiji-hijina anak awewe. Teu meunang leuwih ti hiji awewe. Kumaha lamun leuwih ti hiji? Lamun leuwih ti hiji meunangna lain 1/2. Lamun leuwih ti hiji meunangna 1/3. Lain 1/2 deui disebutna ke asupna bab sulus. Hiji tah. Kudu sorangan. Kunaon sababna sorangan? Karena lamun leuwih ti sorangan lain 1/2 bagena 1/3. Ayana ke asupna dina bab sulus. Nomor kedua indan firadihinna an muasibi di dieu teu meunang aya anak lalaki. Teu boga anak lalaki umpama aya anak lalaki engke hasilna di dieu lain 1/2. Ieu kaasupna tetep sarua. Kaasupna ieu asobah, ieu asobah engkena. Ieu mah binafsi, ieu mah bilgoer. 2 tasyaratna hiji apridi sorangan. Sebab lamun leuwih ti hiji jatohna lain 1/2 tapi 1/3 engke hasilna.
Nomor kedua indan pirodi hinaan muasibi teu meunang aya ahun li abin. Jelma anu samartabat sadrajat jeung manehna uktun li abin teh ahun li abin. Lamun aya kumaha? Lamun aya atuh maena bagiana ahun li abin asobah bin nafsi uktun li abin meunang asobah bil goer. Di antarana da syaratna 5 cek tadi nomor kalima teu meunang aya bintun. Teu meunang aya ieu ye. Atawa lamun di dieu teu meunang aya ieu bintun. Dan nu maotna ieu teu meunang aya ieu. Kunaon sebab teu meunang aya ieu? Sebab lamun cenah ieu mayit nganinggalkeun adi anu sabapa misah ibu bari bogeun anak awewe umpama anak awewe ya. Hiji nana siti. Ieu bagianna lain 1/2. Anu meunang 1/2 nu ieu. Ieu mah lain 1/2. Meunangna asobah ma'al goer. Lamun cenah ninggalkeun siti mumun. Anu menang 1/2 lain mumun tapi siti. Ai mumun mah menangna sisa dicokot. Menang mana satu ya asobah ku sebab diajakan ku ieu. Tuh. 2, 3 tah. Teu meunang aya anak awewe na si mayit. Kunaon sababna? Bisi lamun cenah aya lain menang 1/2 jadi menangna asobah. Ieu 1/2 pindah ke anakna. Teu meunang ngabogaan anak lalaki. Pan anak diantara lamun bintun bisa jadi narik asobah. Lamun aya ibnun maman ngabogaan anak lalaki teu ngabogaan anak awe. Cek tadi lamun ngabogaan anak awewe itu awewe ieu meunang 1/2 itu katarik jadi asobah. Ngan lamun aya anak lalaki anak awe eueuh atuh ieu moal meunang bagian sebab kehalangan ku anak lalaki. Kahandap. Lamun cenah ku ieu doang masih aya bagian, lamun aya ieu eueuh maaf. Sama sekali teu kabagian lamun geus ngabogaan anak lalaki. Kahandapna. Kaluhur teu meunang aya bapa. Sabab cek tadi teh ya ieu mayit tuh kehalangan geus jelas ku bapa. Nepi nas ieu ka dieu kehalangan ku hiji bapa. Sedangkan teu meunang kehalangan antara mayit jeung ahli waris. Bapa aya keneh. Tuh, mahjub. Gugur bagiana ku bapa. Aki. Lamun ku aki tuh, berubah tadi teh ya. Engke bagiana ieu siksanajan akur sama-sama eueuh nu ngahalangan nepi ka dieu ti dieu ngahalangan bapa geus eueuh. Tadi teh engke jatohna lain 1/2 tapi bagiana asobah. Aki bagiana asobah bin nafsi uktun li abaw li abin kasupkeuna asobah bil ghair. Berapa syaratna? 5. Hiji sorangan. Nomor kedua indan pirodihinna. Nomor katilu tadi teh indapak dil binti. Teu meunang aya aslun, teu meunang aya parun. 5. Indapak dil binti bintun bintubnin mimin jeung siti. Lamun ieu berarti teu meunang aya ieu, teu meunang aya anak syolid. Lamun cenah parin teu meunang aya anak lalaki. Teu meunang aya ibnun, teu meunang aya ibnul ibni. Sarua contona tinggal digambarkeun kitu ganti ku uktun li abin. Kitu bae contona sarua. Eta anu disebut furudul muqaddarah, bagian-bagian anu geus dipasti dina Al-Qur'an. Eta jadi patokan mah. Jadi kudu katalar dina anu tadi teh anu 5. Jaud, bintun, bintubnin, uktun li abawain, uktun li abin. Anu 5an eta termasuk syaratna. Moal bisa ngomongkeun ngajalankeun meunang sakitu lamun teu nyaho syaratna. Ieu karak bab nisfungkul. Sebab anu ieu teh engke bakal disebutkeun deui di hareup cek tadi teh ya.
Dina bab nisfu disebutkeun, dina bab sulus disebutkeun, tergantung kumaha di dieu babarenganana. Tadi teh makana dia dibuka saeutik-saeutik. Dibuka saeutik-saeutik mana tadi teh? Kudu sorangan teu meunang duaan. Kayak kapanggil lamun duaan jadi 2/3. Nah, di dina bab sulusan ieu dijelaskeun deui. Nyata ninggalkeun anak 2. Contoh mah bisa mamang nyontohan sorangan. Dek cenah contoh muapakoh nyeun kitu. Contoh mudakhalah tinggal gambarna papanggih jeung saha, mudakhalah mubayanah jeung mumasalah sarua contohna mah kitu. Nu beda contoh mah tibareto ge doroba Zaidun Amron bae. Ya. Ganti sugan contohna lain doroba Zaidun Amron padahal mah geus seubeung ngadengkeun doroba. Teramil kitu alfiah doroba Zaidun Amron aja ieu geus sarua. Kan nu hesena mah naon? Atupan kumaha dina keluarga. Dina skema nu kieu nama ke bukti nama ieu mah keur contoh gambar nu gampang. Kapan lama anu kumamang lamun dijalankeun mah tinggal mamang ningali. Mamang ngajalankeun warisan saya. Tinggal ditulisan kumamang kieu kabeh. Aya keneh teu kabeh kieu kitu. Gambarkeun heula kieu. Makana ke contoh itu akan berubah sesuai anu kumaha gambar anu keluarga nu ayana di dinya. Tinggal dirangkum ke kabagian apa henteu jeung teu lamun henteu tinggal dicoret nu kabagian. Eta. Ayeuna rek nyoba ngajalankeun. Geus 5 contoh. Ngomong mah sarua pan kos tadi kabeh di awal ge. Ti mimiti ge ngomongkeun mah kitu. Umpama mayit ninggalkeun eta syaratna eta. Itu pada beda saeutik mudakhalah mubayanah mumasalah muapaqah jeung makhrajiyah eta doang. Jadi tadi teh masalah aya pokok masalah ayat 7, ngaran masalah ayat 5. Ngaran masalah ayat 5, ngaran masalah teh kos ieu tah ngaran masalah mangka. Pokok masalah ieu. Ieu pokok masalah anu bahasilna ieu ayat 7. Luar tina anu 7 salah ngajalankeun. Pokok masalah ayat 7 ngaran masalah ayat 5. Nu 7 nu ieu pasti tina keluar angka 2, 3, 4, 6, 8, 12, 24. Eta disebut pokok masalah. Lamun cenah ngajalankeun lain cenah tina nu tadi 7 salah. Da moal bisa dikieu kitu tina kudu masalah nu itu na moal beunang. Ngaran masalah ayat 5. Hiji mumasalah, 2 makhrajiyah, 3 mudakhalah, 4 muapaqah, 5 mubayanah. Ngaran nu kituna. Aing ciri-cirina kamari geus disebutkeun, ta tinggal nu 5 eta luar tina anu 5 eueuh caritana. Paling engke dihareup aya tambahan luar tina masalah nu eta dihareup kahareupna eta luar tina anu disebut urudul muqaddarah. Buat kena teman. Ieu mah kumaha nu penumpang. Buat kena teh. Dah, aku teh beunangnya. Itu yang penting mah cukup syaratna kayak gitu ngajalankeun kitu. Ngomongkeun mah kayak kapanggih beunang sorangan. Contoh nyontohan sorangan teh beda contoh doroba Zaidun Amron sarupa ade nalika kapanggilina kita kitu contohna. Babur rumpi wallahu alam.